Dina bahasa Sunda sok aya kecap anu dileungitkeun seperti huruf J diganti ku huruf Y. Eh mang mang, kadieu heula tuh mang. Hei, enak mang. Itu motor aing kalotor euy. Panganyurkeun atuh. Ah, satu aing keur garap anyut. Ah si anjing saeutik. Kalem we atuh mang, makan rurusuhan. Kapan urang ayeuna teh ka Cianjur, jabatan lohor, nginum sinyang tuh mang. Eueuh, disareuseuh aya ge celana panjang, ereh. Kajeun tuh mang celana panjang we. Mang, panas-panas kieu ngeunahna naon? Mending nyambal mang, panas kieu mah. Lah, tong nyambal, unggal-unggalan nyambal mata kelada. Nya heueuh nya geus atuh mang. Mending meuli cenol. Ah, tong cenol, mending meuli dawet. Aduh, ulah dawet mang, matak tunu. Oh, hatur nuhun ka sadayana, jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Tulis versi kalian di komentar, oke? Gua Rival Azhar. Hari. Bye. Bye.